Bagong. Aya Oh. Bagong. Ka belah wetan. Bagong ka belah wetan. Aya Bagong. Ka belah wetan. Duh, aing. Lupa tadi ah. Ah, capek ngakil teh ah. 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 Nah, deui ah. Kemana Jang? Naon? Kemana itu dagang naon? Dagang obat Jang, Mang Engking teh. Aduh Ujang di mana tuh panas-panas kieu? Geus ngasuluh. Ngarasuluh, heuh atuh. Butuh obat teu? Butuh. Obat naon atuh? Obat mahal ah. Obat beunghar. Aduh Ujang lilieur tukang obat, hayang beunghar mah gawe Ujang. Ujang kudu sehat. Erek. Obat buyung upik, vitamin. Mana atuh? Tuh. Erek, meuli moal. Ah, moal ah, teu boga duit lah. Ah, indung di mana indung? Di kebon. Di kebon keneh. Bejakeun ke indung. Erek ayeuna ku urang disusul, indung mah belah mana? Bari nawarkeun obat. Heula mang kitu heula sakedeung. Rek nanyakeun Nasuha. Eh Ujang erek ka mana heula? Ka dieu heula. Naon? Eh Ujang erek ka mana? Rek ka itu deui we. Haju atuh keur bareng jeung Mang. Rek aya tagihkeun ieu teh. Kamarana nya meuni jararempling kieu meuni eueuh jalmi saurang-urang acan. Kamarana nya arareuweuh. Biasana mah Suha sok narokan suluh di dieu. Ah rek diteang ka belah kulon di dieu mah da eueuh geuning. Si, atos di mana? Ngasuluh. Manggih si Suha teu? Teu. Ka mana nya si Suha? Teu, teu panggih. Di teangan teh eueuh da. Panggih teh ieu we, agang obat. Oh, tukang obat. Ka mana ayeuna tukang obatna? Tuh ka itu da. Mang Engking lain. Heeh. Oh, si Mang Engking. Urang teangan yuk. Ya, ayo. Sebelah mana nya neanganna? Cil, Bagong gajah. Gajah. Ah, piraku gajah leutik. Sidik Bagong, kabur ah, sieun ieu, sieun ngudag. Ayo. Kabur Ucil, kabur Ucil, aduh. Bau utama. Ayo atuh. Ah. Bagong, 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 aya Bagong. Aya Bagong. Aya Bagong. Ka belah wetan. Bagong ka belah wetan. Ka belah wetan. Lupa tadi ah. Ka belah wetan. Aduh. Bagong. Yo. Neangan Bagong ka belah wetan dieu. Nya eta rek balik sieun, sieun diudag Bagong. Oh, atuh hayu, urang bari nawarkeun obat hayu. Ayo. Aduh, ieu. Suha, Suha aya Bagong teh di ditu. Mana baik Bagong mah? Beneran. Baik ah, utama teu ngabohong. Ngan teng jaluna teng bikangna. Oh, Bagong jika jaluna udah kuda-kuta. Itu ah. Moal percaya geus utuh. Ini si Suha mah keur ngarita. Moal percaya aya Bagong, aya Bagong. Paduli teuing aya Bagong ge urang mah teu sieun ku Bagong, sieun teu boga duit. Ah, jongjon we jung wae lompatan mah ah. Pek we lompat ka mana-mana ge di dieu we Suha mah. Ngarep-ngarep Pak Dedi eueuh keur ngari kita hayang teh datang Pak Dedi meureunan. Geunah ieu mah eueuh Pak Dedi ge kalah bejana teh nu aya Bagong mun kitu mah aya Pak Dedi, aya Pak Dedi meureunan. Urang teh mana bari lumpat, aya aya Bagong mah cicing we. Mah pemiluan lumpat ah. Bararosen ngadenge Bagong wae teh.